Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Paribahasa orang Sunda nurupana jodoh bagja pati cilaka kersanding Allah Ta'ala eta seringkali jadi pertanyaan bikin orang. Nah kumaha ciri-cirina, nah kumaha atuh tanda-tandana itu teh. Bahkan bisa ayeuna nyeun kesimpulan seperti itu teh. Sok pedah ayeuna ningali dina YouTube gitu nya. Aya ngalangkung ciri-ciri jodoh, ciri-ciri orang sukses, ciri-ciri itu, ciri-ciri ieu nya. Nu padahal ayeuna aya hiji pemikiran ilmiah ti Kanjeng Rasul nuduhkeun kana tanda-tanda ataupun ciri kana pijodohan urang, picilakaan urang, pibagjana urang kitu nya. Nu kumaha aya dicarioskeun dina hadis anu diriwayatkeun ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu anhu bahwa waktos nuju kumpul di Baqi'il Gharqad nyaeta astana na Gharqad bade ngurebkeun hiji janazahna sahabat. Kanjeng Rasul ngaguratkeun mikhsarahna nyaeta tongkatna bari ngadauh kieu ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nar. Teu sapati-pati aya ti aranjeun kabeh angin geus dituliskeun, geus ditakdirkeun pi surgaeun oge pi nerakaeunana gitu. Pi bagjaeun oge pi cilakaeunana. Tidinya sahabat ayeuna ngimpleng ngemut langsung ayeuna nimbalan ka Kanjeng Rasul. Afala nadkhulu ala kitabina ya Rasulullah. Nah atuh urang teh henteu tatagenan wae atuh kana cacawisaneun urang, kana takdir urang, kana pijodohan urang. Diwalar di ku Kanjeng Rasul, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Oh gawe euy, usaha euy, neangan sabab euy. Sabab sagala rupa ge bakal digampangkeun kana pijadieunana. Fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sagala rupa ge bakal digampangkeun kana pijadieunana. Pijadieun orang sukses bakal dipermudah jalan menuju kesuksesanana. Picilakaeun bakal dipermudah kana picilakaeunana. Pijodoheun bakal digampangkeun kana pijodoheunana, jalanna sagala rupana. Jadi bisa disimpulkeun, bisa dicirikeun, dijadikeun tanda bahwa jodoh urang teh nu kumaha. Anya tinggal ya we gampang teu urang menuju manehanana. Urang teh bakal jadi kumaha? Tingali pijadian obos hirupna bakal ngulik dina usaha, giat rajin dina neangan pakasabanana. Pijadian ajengan, pijadian ulama manehna salama hirupna bakal giat neangan ilmu agama gitu we. Jadi muyasar jalan anu menuju kana takdirna teh eta disebutna tanda jodoh bagja pati cilaka urang gitu. Jalma anu geus dihitbah ku urang dilamar tah eta teh disebutna tanda naon pijodohan urang. Jalma nu mawa motorna ke kebutan, mawa mobilna ke kebutan, tah eta teh bisa disebutkeun tanda naon picilakaeun. Jeung sajabana lah ku ibarat sakitu ge tiasa kapahang urang bahwa nu ngaran jodoh bagja pati cilaka moal aya uninga uning takdir titis tulis ti ajali anu geus ditangtukeun ku Allah. Nan urang bisa nganyahokeun kana ciri-cirina kana tanda-tandana ku muyassarna jalan menempuhna. Sakiraning ayeuna gampang maka bakal tapi jadianana nginduk kana dawuhna Kanjeng Rasul. Fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sagala rupa ge bakal digampangkeun kana pijadieunana kitu nya. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihil marji wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.